Alhamdulillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Hadirin ikhwatu iman, alhamdulillah hurang dina enjing nu ayeuna masih tiasa ngayakeun kegiatan mangrupi kehadiran kana ieu pangaosan. Sementawis wargi-wargi urang sadayana seueur anu nuju kenging musibat poh corona ti musibat anu sanesna. Mudah-mudahan atuh wargi-wargi urang sami kenging magpiruh ampunan ti Allah, dipaparin kasehatan sakumaha biasa. Mudah-mudahan urang oge sami dekenging tidak tiasa ngamangpaatkeun ieu waktos kanggo syukur ka mantenna. Mangga hukum Al-Qur'an eta sanes. Hukum Al-Quran pasti adil. Allah yang telah menciptakan hidup manusia, Allah juga yang menyiapkan kebutuhan hidup manusia, dan Allah juga yang telah mengetahui kondisi manusia. Allah yang menciptakan hidup manusia, Allah yang menyiapkan kebutuhan hidup, sareng pangandan papan perumahan. Allah juga yang mengatur aturan hidup manusia. Allah juga yang sudah membuat aturan hidup manusia untuk kesempurnaan dan kebahagiaan hidupnya. Maka tentu saja Allah yang paling mengetahui dan paling bijak dalam menentukan segala aturan dan ketentuannya. Mun mobil dijieun ku seorang insinyur, tangtu we insinyur paling apa kondisi eta mobil, kumaha ngolianana, kumaha ngabengsinana, kumaha nyerpisna, tangtu we cocok eta insinyur paling apa kondisi eta mobil. Mun mobil dijieun ku insinyur diatur ku tukang macul, rusak berenanya ucai dan ku bensin merena. Nah demikian juga Allah yang menciptakan manusia, Allah yang menciptakan hidup, yang menyiapkan kebutuhan hidupnya, yang mengatur aturan hidup manusia. Nah, manusia ada yang mentaati aturan Allah, juga yang menentang ketentuan dan hukum Allah. Disadari bahwa hidup dari Allah, hirup ti Allah, bakal hirup ti Allah, aturan hirup kuma urang nya. Itu manusia mah aturan hirup mah kuma urang we lah, tong diatur ku Allah. Nah itu manusia. Dalam menyiapkan ayat-ayat kauniyah, Allah telah menyiapkan dengan sempurna. Tidak ada yang semeraut, tidak ada yang acak-acakan ataupun cacat. Allah telah menggugah kita dengan firman-Nya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allazi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma taro fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal taro min futur. Ya Allah yang telah menciptakan 7 lapis langit berlapis-lapis, kamu sekali-kali tidak melihat pada ciptaan Tuhan yang maha pemurah sesuatu yang tidak seimbang, yang semraut. Maka lihatlah berulang-ulang. Adakah kamu melihat sesuatu yang tidak seimbang? Bumi jeung langitna
daratan jeung lautanana, jeung tatangkalanana, jeung buah-buahna, cik mana nu semraut anu teu saimbang, teu aya. Ayat di atas menggugah kita bahwa Allah lah yang menciptakan 7 langit dengan berlapis-lapis. Dalam ciptaan Allah yang Maha Pengasih tidak terdapat sesuatu yang semraut atau tidak seimbang. Coba kamu lihat berulang-ulang kali, adakah sesuatu yang tidak sempurna, tidak seimbang? Teu aya. Kemudian pandang lagi sekali berkali-kali, pasti penglihatanmu sadar bahwa tidak menemukan sesuatu yang cacat, dan penglihatanmu itu pun dalam keadaan susah payah. Misalnya, coba perhatikan bumi, bulan, matahari, dan miliaran bintang. Adalah kesemrautan? Adakah kesemrautan dalam penciptaannya dan penataannya? Matahari yang telah berumur jutaan tahun tetap berjalan di tempat peredarannya. Belum pernah matahari muncul telat atau terlambat walau hanya 5 menit saja. Can pernah panan koma kaberangannya telat 5 menit mah geus sabaraha geus puluhan juta tahun. Urang kakara umur 50 tahun geus minang kaberangan. Panan poe mah juta tahun can pernah kaberangan, sugan telat semenit belum pernah. Demikian juga bulan dan bintang-bintang, lautan dan daratan, gunung dan tumbuh-tumbuhan yang ada di bumi kita begitu rapi dan serasi. Demikian juga peredaran darah, denyut jantung, dan kerja paru-paru yang ada di tubuh kita, semuanya berjalan dengan teratur sekali. Eta mun dina awak urang wae. Tiasa awak manusia ditangani ku 10 profesor, entunya ku 10 profesor teh. Ieu meureun dokter spesialis naon jantung, spesialis paru-paru, spesialis mata. Mata gaya super spesialis deui mata ge. Sabaraha hiji bab mata. Duh seueur sahan kakaji kabeh geuningan. Nabi bersabda, Rabbi la takilni ala nafsi walau torpata ainin. Ya Allah, jangan engkau serahkan kepadaku untuk mengurusi diriku walau sekejap mata. Logika ya doa Gusti, tong nyerenkeun ka abdi pikeun ngurus awak abdi. Abdi mah teu sanggup kudu ngatur denyut jantung, umpak paru-paru, nyicipan kumaha ngaturnya. Duka logika aya doa tong nyerenkeun ka abdi teu sanggup abdi teh sanajan sakit panon ge mun kudu ngatur awak abdi ku abdi teu sanggup. Kumaha proses pencernaan makan tah ieu mah beureun yeuh kapiceun jadi ciki jemajat gula glukosana tarik deui kana kumaha eta misah-misahkeunana. Duka urang mah teu apal moy tangtos doa ieu menyentuh pisan, Rabbi la takilni ala nafsi walau torpatainin. Ada orang yang mencoba mempertanyakan cipta lalu saat dia berteduh di bawah pohon beringin atau simaya, lalu menengadah ke atas, kemudian ia bertanya-tanya mengapa Allah menciptakan pohon beringin tidak serasi atau seimbang. Pohonnya besar, daunnya rindang, buahnya kecil-kecil, sementara waluh pohonnya merambat, buahnya besar-besar.
Di saat itu ada buah pohon beringin yang jatuh dan kena kepalanya. Dia baru sadar, beruntung buah beringin itu kecil, kalau besar bisa-bisa kepala saya hancur, memar. Mengapa buah beringin itu kecil? Karena banyak orang yang berteduh dan berjualan di bawahnya. Maka sewaktu-waktu buahnya jatuh, tidak akan ada yang membahayakan. Contoh lain seperti pohon durian, tidak ada yang rindang dengan buahnya yang banyak karena takut dijadikan tempat berteduh. Maka sewaktu-waktu buahnya jatuh dan menimpa kepala pasti berbahaya. Demikian juga pohon waluh. Mengapa waluhnya cuma merambat sementara buahnya besar-besar? Coba saja pohon waluh, kalau pohonnya cuma merambat dan buahnya kecil, tentu saja di saat ada angin menerjangnya pasti akan hancur meluluh. Tetapi karena buahnya besar, maka pohonnya tertahan dengan buahnya. Di saat itu orang yang berteduh baru sadar bahwa Allah lah yang maha mengetahui dan maha bijak, dan kita sebetulnya yang bodoh. Itulah rahasia ayat-ayat kauniyah yang diciptakan Allah dengan begitu sangat sempurna. Demikian juga dengan ayat-ayat Qur'aniyah, kita mesti yakin bahwa hukum-hukum Allah itu pasti bijak, adil, dan cocok dengan tuntutan dan kebutuhan untuk memberi rasa aman dan kepuasan bagi semua pihak. Seperti halnya yang berkaitan dengan hukum jinayat, di mana yang mencuri mesti dipotong tangannya, yang membunuh mesti dikisos, dibunuh lagi, dan yang melakukan zina harus didera 100 kali atau dirajam sampai mati bagi yang sudah bersuami atau beristri. Tentu saja hukum ini dianggap oleh sebagian orang adalah hukum yang kejam dan tidak berperi kemanusiaan, juga tidak memberi kesempatan untuk memperbaiki diri, padahal dengan hukum tersebut adalah untuk membuat efek jera. Bayangkan saja, hanya dengan mencuri senilai 1/4 dinar, kurang lebih 1,5 juta, harus dipotong tangan. Tentu saja orang yang mau mencuri itu pikir-pikir dulu. Jadi banyak orang yang tidak setuju dengan hukum-hukum Islam, yang mencuri potong tangan, yang zina dirancang. Urang mah senajan anu maling dipayahan teu protes, nah teu kungsi maling jeung moal maling gitu maksudnya. Ada orang mah teu kungsi maling pek pae hukum naon bae oge jeung moal ngarencanakeun pikeun maling. Tanu protes teh nu kungsi maling jeung norek maling teh mataksieun ku hukum Islam.
Demikian juga yang melakukan zina harus didera atau dirajam, dan proses eksekusinya harus di tempat terbuka dan disaksikan orang banyak. Hal ini bukan untuk membuat malu, tapi untuk menutup niat jahat dari masyarakat banyak. Buktinya, Nabi selama 10 tahun di Madinah tidak sampai 10 orang yang mencuri dipotong tangan. Demikian juga yang melakukan zina tidak sampai 10 orang yang dirajam selama kurun waktu tersebut. Di samping itu juga Islam berusaha untuk membuat darkum, sadar hukum, agar masyarakat tidak melanggar ketentuan-ketentuan agama dengan mewajibkan zakat, infak, dan membantu kesulitan orang-orang miskin agar mereka tidak sampai mencuri. Di zaman Umar pernah terjadi ada seorang pencuri tertangkap dan diserahkan kepada Umar untuk dieksekusi. Maka Umar bertanya dulu kepada si pencuri, "Betul kamu telah mengambil harta orang lain?" Ia jawab, "Iya." "Mengapa kamu mengambil harta orang lain?" Ia jawab, "Karena saya sangat membutuhkan." "Apakah kamu punya penghasilan yang tetap?" Ia jawab, "Tidak." "Berapa orang yang harus kamu biayai?" Ia jawab, "Banyak." "Apakah kamu suka menerima zakat, infak, atau sedekah?" Dia pernah tidak. Akhirnya ia dibebaskan oleh Umar. Kemudian Umar bertanya kepada pelapor, "Sukakah kamu mengeluarkan zakat atau infak untuk membantu kehidupan mereka?" Ia jawab, "Tidak." Kata Umar, pantesan dia mencuri karena kamu tidak membantu kebutuhan mereka. Demikian juga dalam pelaksanaan hukum kisos dalam Al-Quran dinyatakan itu di zaman Umar. Maksudnya yang maling diserenkan ke Umar supaya dijatuhi hukuman. Umar teu langsung cokot ragajina orang tuk tanya heula ke Umar teh cek anu mah hukum acara heula bener maneh nyokot barang batur leres naha butuh sabaraha kebutuhan seueur boga penghasilan tetap henteu paingan cek Umar pantas rek maling ge nu mere karaya usaha nu tetap terbuka balik cek Umar dibebaskeun sementara nu carekan teh nu ngalaporkeun cek Umar ari maneh sok zakat tara sok infak tara paingan maneh nu salam cek Umar ieu carekan ku Umar mah nu ngalaporkeun tak itu hukum Islam teh teu asal maling teuk leungeun asal maling teuk leungeun pariksa heula kumaha. Kata Umar, pantesan dia mencuri yang kamu tidak membantu kebutuhan mereka. Demikian juga pelaksanaan hukum kisos dalam Al-Quran dinyatakan, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab la'allakum tattaqun. Dan dalam hukum kisos itu ada jaminan kelangsungan hidup bagimu, hei orang-orang yang berakal. Dengan kata lain, hukum kisos teh maehan ngahirupan sebenarnya kayak itu maehan ngahirupan. Hakik lain maehan ngahirupan teh. Nah,
sabnorek maehan teh pikir-pikir lah keheulaan ayeuna urang maehan ke dipayat keheulaan ai urang dipayat tungtuna teu jadi malingna teh nyaha eta ta. Berarti hakikatnya hukum geus itu bukan untuk membunuh tapi untuk menjaga kehidupan dan keselamatan umat. Karena orang yang mengetahui bahwa yang membunuh itu harus dibunuh lagi, maka ia akan menahan diri dari membunuh. Berarti ia menjaga kehidupan diri orang yang mau dibunuh dan menjaga dirinya agar tidak dibunuh. Setiap negara di dunia pasti ingin menegakkan keadilan dan supremasi hukum, tapi para ahli hukum masih beragam dalam menentukan mana hukum yang tepat, mana yang tidak. Tentu saja bagi orang yang beriman akan meyakini bahwa hukum Allah lah yang paling adil dan bijak, sebagaimana firman-Nya alaihissallahu bihakamil hakimin, atau wa man ahsanu hukman wa man asmalu hukman liqaumin yuqinun. Padahal hukum siapakah yang lebih baik daripada hukum Allah bagi orang-orang yang yakin. Ada sebuah anekdot di mana seekor harimau mengajak seekor anjing dan kucing untuk berburu. Cek mau orang muru cenah euy ngajakan anjing jeung kucing. Akhirnya semuanya setuju untuk berburu. Hasil buruannya dapat seekor sapi, seekor kambing, dan seekor kelinci. Kata harimau, bagikan oleh kamu anjing. Dan beda anjing gimana? Bagikan oleh kamu anjing. Anjing menjawab, mudah pak, kelinci untuk kucing. Awak keletik diberi kelinci sebeuheun karena perawakannya kecil. Cukup diberi kelinci. Kambing untuk saya dan sapi untuk bapak. Harimau marah dan ditamparnya anjing tersebut sampai mati tergeletak. Akhirnya kata harimau, bagikan oleh kamu kucing. Kucing menjawab, kalau menurut saya kelinci untuk sarapan pagi bapak, kambing untuk bapak makan siang, dan sapi juga untuk bapak makan malam. Harimau senang dengan pikiran si kucing. Kata harimau dapat apa tadi? Dari mana kamu dapat kira-kira jenius? Dari mana kamu kucing? Kata kucing, karena saya takut senasib dengan anjing pak. Itulah adilah harimau. Jadi cek kucing mah kabeh keur mau kelinci keur sarapan pagi, domba keur makan siang, sapi keur makan malam. Cek mau bener-bener maneh ti mana maneh boga pikiran hade kitu euy. Sin sanasib jeung anjing cenah adu teh. Tak kitu adil di urang mameureunanya. Dia di urang mah kitu we nutur-nutur ka hayang sata. Ada lagi adil monyet. Dia mana seekor monyet menggalikan jambu kepada anak buahnya. Anak buahnya 2, jambunya pun 2, tapi jambu yang satu lebih besar, sedang yang satunya lagi lebih kecil. Kata bos monyet, aduh gak adil ya, yang satu besar, yang satu kecil. Akhirnya digigitnya yang besar itu supaya sama ukurannya, tapi yang menggigitnya kebesaran dan menjadi kecil. Akhirnya digigitnya lagi yang satu hingga menjadi kecil. Akhirnya habis saja digigitnya kedua jambu tersebut sampai habis.
Sementara monyet yang mau dibagi cuma bengong saja dan tidak mendapatkan apa-apa. Demikianlah kadang yang menetapkan keadilan juga suka punya kepentingan, pada akhirnya rakyat hanya bisa bingung. Keur pilkada mah pilpres kabeh ke rakyat, sagala demi sejahtera rakyat. Inggris mah duka kebahagiaan duka henteunya kitu mulai diurang. Kabeh diolor aya kabeh ke rakyat. Inggris mah duka. Yaitu gambaran adil di urang kitu. Sabetos kamari nyatakeun hiwamud dunya bi arbatihi solin. Tegaknya dunia itu dengan 4 perkara, 4 pilar. 1 bi ilmil ulama, dengan ilmunya para ulama. 2 bi adil umaro, dengan adilnya pihak pemerintah penegak hukum. 3 bi sakhawatil agnya, dengan dermawannya orang yang kaya. 4 bi nasihatil muhtarifin, dengan jujurnya para pekerja, para pegawai, para pengusaha. 4 ternyata ketegakna hukumah. Hiji ku ilmu ulama, cik saha nu ngajarkeun kudu soleh, kudu sabar. Ulama eta teh nu ngajarkeun kitu teh bae teu diburuhan ulama mah nya. Ayeuna ulama kalah kali curiga ieu teh. Tah kitu baru ulama nu ngajarkeun. So sabaraha kauntungan pemerintah tina haji? Haji teh 240.000 per tahun kali 12 tahun kali 25 juta. Mangga sabar puluh triliun ta duit mengenap tina haji. Eta teh jasa para ulama nu nyadarkeun umat tinggalkeun haji jeung umroh. Tina haji tuh sanu untung panel orang Islam wae atuh nu kafir ge milu untung. Ta eta Islam rahmatan lil alamin teh di mana pesawatna kapalna tuh di Amerika. Ta ieu berarti keuntungan tina ibadah haji. Encan nu di dieu pakaianana tina pakaian ihramna, encan nu di ditu berapa keuntungan tina ibadah haji. 2 keuntungan tina zakat. Sabaraha keuntungan tina zakat? Berapa sabaraha perintah munten tina zakat? Ya malah mengukur nuleuti wae zakat fitrah. Penduduk Garut 2.400.000. Lamun ngalureun zakat 2 juta wae kali 3 kilo berarti 6 juta sabaraha miliar entah angkur 3 kilo teh tina zakat fitrah. Pan teh para ulama anu ngajakna anu ngomongna sangkan sadar zakat. Sabaraha bati tina puasa? Pan bati marema teh sabaraha eta teh? Ngabelaan teh jarumah keur marema. Teh jarumah teh sarolat teh puasa keur ngalabati tina puasa. Tu eta Islam teh rahmatan lil alamin. Terus deui tina salat. Bati tina salat teh naon? Tutup aurat. Pang miskin-miskinna umat Islam mau kena maboga apa bae mah. 2 mah beureun boga. Eta sabarahaeun tah keur kebutuhan mukena. Kebutuhan sarung. Aya nu kupur dagang tiung, nu munapek dagang tasbih, cina dagang mukena, babah dagang sajadah. Ayahnya tuh nu kupur milu dagang tiung, sim goreng ke pasar baru di Jember Mojo, tubuh cen sae coba pake cenah halus matu. Nanti ngampromosikeun tiung tuh cen sae cenah ieu. Pake cenah tuh halus mah kadinya. Iman itu nu dagang teh batur we geuningan.
Kemudian hari ulama nabat dicuriga ulama, aduh kumaha ceng ieu teh sok naon jahatna ulama kalau nitah bener untuk ulama mah nitah sadar nitah ngabdi bakti ka Allah cik mun ulama duka kumaha nasib bangsa Indonesia sabaraha puluh ribu tah hasil ulama nyieun pasantren nyieun sakola universitas kadang rumah sakit anu bantuan pemerintah nasa eutik eta kadang tapi ikhlas mereka sadar. Nah itu jasa para ulama seueur bisa ulama teh cik Al-Ghazali mah ibarat uyahna nagara ya ma'syarul bilad ya milhal bilad he para ulama he uyahna nagara ulama teh dianggap uyahna nagara nu mawa sarian karena rasa naon tah uyah teh uyah nu mawa sarian nyayur nyamal nan oge uyah nu mawa ngan wayahna mun jadi ulama nah uyah mah murah ludeug menta uyah kata tangga ludeug seu aya uyah mangga aya ludeung minta daging sakilo moal minta daging mah seu mun aya daging sakilo mah moal maludeung minta uyah maludeung tuh ulama mah murah gitu lain we murah teu katingali acan katingali uyah dilangeun kacang teu dina sayuna teu katingali itu teu katingali ge henteu uyah mah bere jeung tempe tahuna dagingna pogo uyahna mah teu katingali acan aya ulama anu dipanggil ka istana tapi ka ulama dianggap ulama teladan aya can ayanya ulama dipanggil menang ulama teladan supir teladan aya pedang teladan aya ulama can aya panggil ka sugan ieu ulama teladan eta nasib para ulama mah kitu dianggap uyahna nagara jadi lamun lembur kampung kota eueuh ulama teu uyahan nyapan ulama teu uyahna nagara mun ulama teu uyahan teh nagara ulama mah kampung ulama mah eta lauri sadayana. Dua bi adlil umaro adilnya para pemerintah menegakkan hukum tah teh nangtos dan bisa supaya tidak ada daya tebang pilih kasih tah tangenan tegakna ku adilna para umaro eta hubungan jeung adilna para umaro siga nu tadi contona adil nu mana ieu teh di zaman Nabi ternyata Nabi melaksanakan Sayyidina Nabi lamun mah anak kami Fatimah maling kami rek neuteuk leungeunna ge juga kitu Nabi tapi kantos aya tuduhan ka Nabi di mana Nabi teu adil waktu putuh Mekah harika perang Hunain peperangan di Hunain ternyata seueur ghanimah seueur bisa tapi ternyata Nabi ngabagikeun teh ceuk urang Ansor mah nah teu adilnya Abu Sufyan panglima musyrikin waktu perang Uhud tah perang putuh Mekah menyerah eleh tapi ternyata diberi sabaraha 100 onta diberi ghanimah 100 onta cik lamun 10 juta we hiji berarti 1 miliar kakara sabaraha poe asup dina Islam geus diberi 1 miliar anakna Yazid 100 onta Muawiyah 100 onta encan beureun perakna sabaraha tuluy tokoh-tokoh musyrik nu sejena ari urang Ansor betul teu dibagi teu dibere nu milu perang jauh perjalanan ti Mekah geus sabaraha taun teu dibere nah cenanya Nabi teu adil
hari tokoh-tokoh keras kakarya asup Islam menang ratusan ontak. Ayo orang teu menang naon-naon seur protes dugi ka Nabi panggil ku Nabi. Ye dawuh Nabi maraneh sing ngarti lamun kami geus bertindak teu adil sok saha deui nu adil leuwih ti kami. Mun kami dianggap teu adil sah nu adil sok. Kami kieu teh pertimbangan teh hiji teh pertimbangan keur mualaf. Nyata nu kakara arasup Islam. Nah revolusi Mekah mah daya pertumpahan darah. Eta teh tokoh-tokoh Quraisy anu ngagempur para sahabat, mayan para sahabat naputuh Mekah dihampura ku Nabi teu aya tuntutan naon-naon bahkan meunang ku nimah nu sakitu gedena ti Nabi. Eta saur Nabi ke orang Ansor so mengana nu leuwih suka mah nu pikadogo maneh nah balik siga batur mawa doma atau balik bareng jeung kami mending mawa doma mending mawa kami atuh ceurik urang Ansor ge sok bawa doma kami rek balik sok untung mana maraneh balik jeung kami balik ka Madinah balik batur kur mawa doma tatra sudah dinasihatkan ternyata nampi sadana oge. Jadi pangna kami Nabi bertindak itu teh keur para mualaf eta mah keur nu alanyar asup Islam tanda Islam teh rahmatul alamin tuh tapi dihargaan mereka para mualaf oge. Eta pertimbangan Nabi maparin ka urang-urang tokoh-tokoh Quraisy mah galade sementara tokoh-tokoh ti Ansor mengantu teu meunang naon-naon. Aya rupina mah 1000 ontak nu dibagikeun teh. 1000 nu paparin 100 sewang ge aya 10na. Sanu paparin domba, can paparin merah agung pisan. Eta pertimbangan Nabi. Etos mah dijelaskeun ku Nabi kahartoseun kurang Ansor oge pantes kitu meureunna pertimbangan Nabi maparina. Tapi kadang-kadang di urang eta teh geus bangsa sasaha diatasi di urang mah komo bab materi mah batur mana gede urang teh kabere wah pasti we bakal jadi omongan di urang mah. Ternyata Nabi biasa mengatasi para sahabat tapi kasadar sadayana. Eta kadang-kadang adil teh itu panginten. Eta hubungan sinareng adlil umaro. Tilu bisakhawatil agnia tegakna dagang teku dermawan nu baleunghar. Dermawana tah zakatna, tah infakna, tah sedekahna, tah jariyahna karasa ku umat jeung masyarakat. Dawuh Nabi innamatun soruna wa turjakuna bidu'apa ikum inget ya maraneh baleunghar teh berhasil eta teh berkat dukungan kaum anu fakir saha nu maculna saha nu ngarametna ungkuna eta teh orang-orang fakir maraneh mah da moal mun beunghar moal daekeun kudu macul tah dukungan nu fakir eta teh eta arahan ti Nabi kanu baleunghar nu beunghar nu miskin naon deui nu miskin di aya potensina bidak watil fuqara doa na zaman nu fakir tong dianggap sederhana beureun kade nu fakir ge gede dukunganana ku doana di mereka-mereka yang fakir yang miskin. Opat binasehatil muhtaripin ku jujurna para pegawai para pengusaha jujur lamun barang mana ieu beun asli mun teu aya mah geus pabeureut nya eta teh geuningan ta eta opat pilarna inti nama nu opat teh ilmil ulama
ilmuna para ulama. Kumaha sangkan umarona dia tah diberikan meureunna saran bimbingan ti para ulama. Kumaha sangkan nu beungharna sadar tah ku ilmu para ulama. Sangkan jalujur ku ilmu para ulama inti nama ngawangun umat bangsa jeung nagara inti nama eta